Sekup pamiyayana manusia tengah gaduhkan ilmu nganung harti di mana urang lempang tengah peuting poek teu aya lampu. Pasti bakal titar-titar tarajongna. Bener pisan itu manawi. Jadi yakin atuh ilmu teh anu jadi oborna ati manusia laras pisan. Yakin satiap-tiap manusia geus saciduh metu sakecap nyata eta manusia teh geus marifat. Nyaeta geus apal kanu kagungan urang sadaya. Oh nya memang da kedah dikaanyahokeun atuh ti ayeuna. Naroskeun naon? Kahiji anu ditanyakeun ku kaula. Ari anjeun. Salaku naon di alam dunya? Assalamualaikum. Sampurasun balik deui sareng Simkuring iki eueuy dina program acara Saung Sunda. Nah, seperti biasa orang jual mirengkeun pepelingkang ngopi bekeun urang hirup di dunia tur di akhirat. Tah judulna mah tiasa wae baca di handap lah. Aya kan. Nah, pokona mah ieu carita pohara pisan lah jang kahirupan aya na mah jual kuy bae. Kanggo ka dulur-dulur anu teh can subscribe, tong pila subscribe geura sareng aktifkeun loncengna. Simkuring sapara kancang ngaturkeun hatur nuhun ka dulur-dulur anu parantos subscribe. Salam YouTube ieu masih keneh ngadeg. Insyaallah sumbangan bakal terus ngalir. Tong pila nganjang ka channel Saung Sunda seueur pisan carita anu teu sadipirangkeun dina mobil, dina motor, atanapi bari ngawangkong. Musa teh diwajibkeun syukuran ka Gustina timbalan. Ari pangna manusia kudu syukuran ka Gustina memang bongan urang keneh mika butuh kana kagunganana. Bujing hingga anu pika butuh ku urang sapopoe dalah urang naoge lain anu urang diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Jadi urang teh rumasa saliring dumadi sarengkak saparipola yen urang kagungan Gusti. Tepi noda apa kelan. Ayeuna katiluna akang tetuna negrakeun rasa syukur ka Maha Guru anu parantos masrahkeun didikan rohani jeung jasmani. Sabab yakin ari hukumna ati manusia teh poek. Ari anu bakal bisa nyaangan kana ati manusia nyata ning ilmu. Atuh ilmu anu jadi oborna ati manusia. Tepi naon paduka? Sakupami ayeuna manusia teh ngagaduhkeun ilmu nganung harti di mana urang lempang tengah peuting poek teu aya lampu. Pasti bakal titar-titar tarajongna. Bener pisan itu manawi. Jadi yakin atuh ilmu teh anu jadi oborna ati manusia laras pisan. Yakin satiap-tiap manusia geus saciduh metu sakecap nyata eta manusia teh geus marifat. Nyaeta geus apal kanu kagungan urang sadaya. Oh nya memang da kedah dikaanyahokeun atuh ti ayeuna. Naroskeun naon? Kahiji anu ditanyakeun ku kaula. Ari anjeun. Salaku naon di alam dunya? Kaula teh manusia, manusia. Leres kaula nun. Tarina lebah dieu. Satiap-tiap aya barang aya nu boga, tepi nu damel saha aya nu boga urang sadaya. Bumi, langit, sawarga, katut neraka jeung pangeusina aya nu boga. Oh nya memang aya nu kagungan. Aya nu boga leres. Saha? Nya eta nu kagungan bumi langit sawarga katut neraka teh nya eta pangeran. Nya Allah disebutna. Allah disebatna nya. Naon ari Allah? Heh? Oh kitu. Ari Allah teh sabenerna mah kakasih. Kakasih nya. Ari kakasih teh ngaran? Ngaran. Ngaran. Ngaran saha teh Allah? Nya eta kakasih nu kagungan bumi, langit, sawarga, neraka katut pangeusina. Saha? Nya eta dat ilahi robbi. Saha ari dat ilahi robbi teh? Nya eta dat mutlak. Saha ari dat mutlak teh? Nya eta dat laisa kamislihi saeun. Moal aya hiji perkara anu bakal bisa nyontohan kamantenna saperkara oge. Kusaha pangihna? Ku urang ku manusia. Lamun manusia geus kumaha? Lamun manusia geus apa kadirina?
Sabab margi aya dalilna kumaha? Mun manusia geus nyaho ka dirina pasti bakal nyaho ka Gustina. Lamun manusia geus nyaho ka Gustina eta manusia bakal boga rasa bodoh hirupna. Bodoh teu bisa maca lain, bodoh teu bisa nulis sanes. Tapi bodohna teh teu umaku, teu umaing, teu jumago, teu boga rasa ieu aing uyah kidul, teu boga rasa ieu aing panggagahna, salilana sumerah jeung pasrah karo kagungan. Nanging sawangsuna ti kaula ayeuna naon? Bare tumaros ka salira. Kaula sejati wujud, kaula sejati luhur, kaula moal kumawani ka salira nya. Kaula bade nyangakeun diri kaula sorangan. Bujeng hinga ka pulut margaring tanaga larapati kasangakeun ka salira asal pangmenakeun heula pertarosan kaula. Tuluy. Sadaya-daya dilesan ieu sae kaula bakal taluk ka salira Bapa Semar. Tapi kaula teh menta supaya jawaban anu leuwih tepat ti salira. Aya pertanyaan sabab naon pangna kaula ditanyakeun teh kaula. Dina lesan ieu neme pisan menakan jama anu tuas awakna seperti anjin. Jadi kuah ibu apati-pati anjin tuas awak. Lamun tepinuh ku emu jemar ku panalang sugih ku pangerti. Aik itu dek naros kena onun. Saper kawis kaula bakal taluk anjin. Tapi minta supaya jawab pertanyaan kaula. Cih. Minta naon. Kahiji. Naon ari asalna manusia. Hug. Nu ditanyakeun teh bieu naon asalna manusia. Ari asalna manusia teh tina mani nu ngajadi. Nya disebut nage manusia mani anu ngajadi nu saasal jeung sabakan. Kitu. Beres. Di mana teteh asalna manusia teh? Nya eta asalna manusia teh ti inung jeung ti bapa. Heu asalna urang teh. Ari inung bapa teh ti nini aki buyut bawa jang awareng udeg-udeg ka kae siwur kaitu na mah Eyang Adam jeung Eyang Hawa. Ayeuna keur aya di mana ari manusia? Sakur manusia anu hirup. Ya? Sadayana oge aya di alam dunya. Aya di alam dunya. Tangkena de ka mana? Tangke teh bakal ngaliwatan heula pae. Tangke teh dibalikeun atawa napi balik? Dibalikeun. Ku kersana nu maha kawasa. Ka mana dibalikeun teh? Tah eta mah kumaha kanyaho urang. Lamun urang teu apa kana pangbalikan yakin urang teh bakal kabawa ka tempat siluman. Nah kudu ka mana atuh pulang teh? Nya eta ayeuna mah urang ngudag we kecap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asa ti Allah mulang ka Allah. Si horeng urang teh asa ti Allah mulang oge ka Allahna. Aduh. Deui aya. Naon? Kaula menak katerangan? Nya. Ari eta katerangan teh ilahaka bilahakin. Ilahakin bilahaka. Naon pihartosina taki? Ai pihartieunana teh nya eta Muhammad teh hak Allah. Allah oge hak Muhammad. Allah hak Muhammad, Muhammad hak Allah. Ari Muhammad jeung Allah hak saha? Nya eta Allah jarang Muhammad teh hak urang, hak manusia. Naon pangna hak manusia? Eta Muhammad sareng Allah sabab aya syahadat. Oh, kitu. Syahadat. Kumaha nya eta kahijina? Asyhadu alla ilaha illallah. Kaduana wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh atawa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Eta kaula mineng ngadenge entong borokolot budak sakola ge bisaeun. Nah sahna maca syahadat teh kudu kumaha? Ih memang aya.
ayat. Oh ayat, ayat. Kumaha sahna maca syarat? Sahna maca syahadat ka hiji kudu netepkeun heula datna Allah Ta'ala. Dua, kadua kudu netepkeun heula sifatna Allah Ta'ala. Tilu, katilu kudu netepkeun heula asma'na Allah Ta'ala. Kaopat, kaopat kudu sidik heula ka Rasulullah. Tanu matah di dieu aya katerangan awaluddini marifatullah Ta'ala. Haduh. Leres pisan aki. Heh, hayang karasaona mun suku. Aya keneh aki tarus keneun. Cik, naon? Kahiji. Di manusia teh aya amarah nya. Dua, loamah. Tilu, sawiah. Opat, mulhamah. Lima, mutmainah. Kagenepna, rodiah. Katujuh, mardiah. Kadalapan, kamilah. Ya. Menta supaya dicaritakan watek-watekna. Naon, ari amarah ki. Oh, sae banget. Ari amarah tehnya eta watekna. Anu karasaku urang sokajeun rugi batur. Asal untung urang sorangan salilana teh hayang neangan kauntungan teh bi saluhureun penderitaan jelema anu liar. Ai loamah manya tawatekna teh pupujieun sok hayang katangar jadi ibadah ka pangeran hayang kapuji ibadah ka pangeran hayang katangar ku batur. Teu inget kana kawajiban hirup mah yen urang teh wajib ibadah ka mantenna anu dibarengan ku karidoan jeung kaikhlasan. Aisyawiyah teh nyaeta panas baranan, panasan, teu kaop nempo batur meuli sawah panas. Teu kaop matur meuli barang panas hayang. Ari mulhamah teh nya eta sagala daek. Kana maling, kana jinah jeung sajabana. Sagala daek maen maling, madon, mabok jeung sajabana teh eta. Oh. Aimut mainah teh yen ta watekna teh ngarasa aya kaboga hirupna. Jadi lamun manusia geus ngabogaan rasa, boga rasa, boga hirupna, engkena teh moa rumasa. Abigung geureuh hulu. Boga rasa ieu aing uyah kidul, boga rasa ieu aing panggagahna. Da ngabogaan rasa, boga ilmu teh. Ari rodiah aki, ari rodiah teh nya eta OPT, takabur. Ibadah ka pangeran ngarepkeun ganjaran tata takabur padahal cing rido we cing ikhlas ai mardiah haki mardiah nya nyaeta mardiah teh setilan kumaha sapertina batur daek salat digeunggeureuhkeun leuhung we ceramah anu mah daek salat tah nu kitu setia saban geureuh. Ari hak manusia atuh anu mana aki? Nyaeta hak manusia mah kamilah. Aduh. Naon anu disebut kamilah aki? Bisi teh apal anu disebut kamilah teh nyaeta. Naon aki? Gera urang buktikeun tatarucingan kolot. Samping batik teh tungtungan diketek teh dipihane diseuseuh teu baseuh dipoe teu kalangkangan. Putri gelis kagaweran capetang tara nyarita amis budi tara seuri berehan tara masihan upama init-initan memeh init geus nepi. Oh eta aki berarti ngartos kalanun kalau temilarian kasampurnaan hirup dina waktu ayeuna atuh da lebar ku awak kalau teh asih ku diri. Sabab yakin kalau teu menak katerangan yen di dieu teh aya anu pihartosna kieu. Asa ti Allah cing mulang deui ka Allah. Ya.
kawit ti Gusti, cingulang ni ka Gusti, tah kala teh kitu. Tapi da ai manusia ayeuna mah lebar temenan. Ai nu dicaritakeun asa ti Allah mulang ka Allah, naha ai ai anu dicita-cita ku jelema ayeuna, asa ti Allah bet hayang mulang ka sawarga. Padahal jeung anjeun ceuk kaula mah pamikiranana da puguh. Sawarga jeung neraka teh perlu dikanyahokeun ti kiwari supaya kaula mulang ka alam asal kaula anu disebut tadi teh. Tak kitu ki. Kaula teh menak katerangan. Katerangan naon? Aya tak katerangan teh dawuhanna pangeran. Iya. Yeah. Anu parantos ditulis ku manusia. Iya. Yeah. Kumaha cina eta teh unggalna dawuhanna teh nuncuk dina katerangan. Cik. Umat kami bakal jadi sebarah golongan. Iya. Anu katarima ku kami ngan hiji. Danya. Tak kawata rek naroskeun naha golongan anu mana anu bakal katarima teh ki? Katarima ku saha? Nyaku pangeran. Sae. Sakitu. Kadua. Dik naroskeun ai jelema nu iman jeung nu takwa ka pangeran anu kumaha? Berat kungkuh ieu. Katilu? Naon katilu? Naon hartosna iman? Naon hartosna takwa? Sabab anu nerangkeun di dengge-dengge teh ku kaula ngan kudu iman jeung takwa. Bari jeung eta iman oge takwa can dibejakeun hartina, naon hartina jeung kudu kumaha? Jadi, teh can nerangkeun eta jelema teh. Nya. Atuh da entong boro nu ngadengekeun katerangan eta jiga anu nerangkeunna ge biheung apaleun. Da karek apal tina maca wungkul meureunan. Rupina. Simul. Kaopat katamihan ki. Naon? Naon pangna agama dikamanusakeun? Sae, tapi pun telu pami lepat. Entah upami lepat anu jentrel ki. Tidak aki teh sarua jelema teu cicingna sifat langeng, teu cicingna hiji martabat. Entong boro ayeuna jeung isuk, ayeuna jeung jam hareup oge anu bakal kaalaman biheung teuing manusia mah. Kena ku owah gingsir. Cing atuh ki. Naha golongan anu mana bakal katarima teh? Kusaha. Ku pangeran? Da pangeran mah bawi raos kaula moal narima golongan. Naha? Tadi ceuk dina katerangan kumaha cing sakali deui uihan deui. Umat kami? Umat kami. Bakal jadi? Bakal jadi. Sababaraha golongan? Nya. Pun samat kitu heulana. Naon? Umat kami bakal jadi sababaraha golongan. Nya. Tah anu sababaraha golongan teh umatna teteh. Oh umatna? Umatna keneh teteh. Anu sababaraha golongan teh? Nya. Anu katarima ku kami hiji. Aya basa golongan dinya. Teu aya. Anu katarima ku kami hiji. Nya. Berarti lain golongan anu katarima mah. Nanu kumaha? Nu iman we jeung nu takwa ka pangeran. Aduh. Ya atuh pami kitu mah carana? Kahartos. Kahartos. Ieu mah misalna, ieu misal ieu. Kumaha? Aina golongan misalna jadi 73 golongan. Anu katarima hiji bakal sabaraha anu teu katarima? 72 tugening salah naha anger 73 nu teu katarima mah naha sabab nu katarima mah tadi ge nu iman jeung nu takwa nganting di golongan mana ieu nu iman jeung nu takwa teh ayana ai jelema nu iman jeung nu takwa ka pangeran nu kumaha jelema nu iman jeung nu takwa ka pangeran teh nya eta jelema anu salilana migawe kana parintahanana pangeran ngajauhan kana cegahanana pangeran.
Oh gitu. Iya. Yeah. Kafil naon? Naon hartosna iman sareng takwa. Hartosna iman sareng takwa. Nya? Hartosna iman teh percaya ngan percaya di mana geus nyaho jeung apal. Percaya teh? Percaya teh di mana geus apal, di mana geus nyata, di mana geus yakin, sakara percaya. Aican yakin mah ulah waka percaya sabab bisi dibobodo batur. Oh gitu. Contohna? Contohna. Alhamdulillahirobbi alamin naon hartosna. Hartosna eta? Nya. Sadayana puji kagungan pangeran nungurus sadaya alam. Saha tanungurus teh? Nungurus? Nya. Nya pangeran? Sudah salah. Nah cek anjir saha? Nah rek dikamanakin kecapkun payakun ayik pangeran kudu ngurus deh mah. Kapan tadi keterangan gitu? Kumaha. Sadayana puji kagungan pangeran nungurus sadaya alam. Sadayana puji kagungan Allah nungurus sadaya alam. Nya. Kumaha upama orang contohan weh. Kumaha contohna? Eta kerepus kagungan Jaya Sentika. Nya. Nungarimunan kana sirah. Saha nungarimunan teh? Nya kerepus. Kerepusnya. Nya. Yakin. Nya. Tayina sadayana puji kagungan Allah nungurus sadaya alam. Nya. Jing saha nungurus teh? Nya Allah. Tugening si horeng anjin manusia nu goblok teh. Nah kasar gitu ki. Punten goblok aki mah beda jeung budak ngora. Goblok aki teh kumaha? Lain goblok kasar jeung nyarekan tapi aki mah goblok ieu nganung harti lir ibarat ngaput baju teu make ukuran kadang-kadang sered kadang-kadang logor. Ai logor goblok teh ai goblok teu meujeuhna jadi anjeun jelema nu can meujeuhna teh ieu teh bongan teu daek dikotek-tak. Bongan da nuduhna ka nu jauh. Bongan dan nyawang na kanu angang. Padahal cekina keterangan manusia di mana ngaji ulah keluar tina diri na. Lamun manusia ngaji keluar tina diri na, mangka sasar eta manusia hirup na. Sa temen-temen na manusia sasar di alam dunia, di akhirat na bakal linglung. Aduh. Nah tadi anu mana turun ngurus teh? Balikan deui. Sadayana puji kagungan Allah nungurus sadaya alam. Nya, sategesna lain Allah tapi puji. Puji, puji. Nah kumaha kanyataanana? Gerapek lamun anjeun ayeuna muji tangka sampeuheug seukeutan, cecepkeun tabaka ngurus ka urang sataun ala, gerapek ngurus ta ka urang heug beuleum sampeuna. Oh iya. Puji di mana urang keur leumpang aya nu ngajentul di tengah di sisi jalan. Carana muji teh punten gitu. Kalangkungan pasti bakal ngurus ta ka urang salamet urang ceuk itu teh cenah ulun mangga wilujeng. Kumaha lamun urang teu punten ninggang kanu cingogo eta jelema teh geureuhan. Cenah ulun si hayam si leumpang teu punten-punten acan. Aya pek teh ninggang ka urang di jelema anu leumpang na anu teu puntenna. Naon teu kaopan. Ngomong naon cenah mun sia teh bieu teh deur we pasea ta eta ngaruksak sadaya alam teh. Aduh. Jadi puji nu ngurus sadaya alam teh gerapek puji sesama makhluk. Kitu geuning. Oh kitu nya sih. Tah eta cik. Aye carana muji urang kudu ngahormat ka sesama makhluk. Di malam aye hormatin teh aya tilu. Hiji saluhureun, dua sasama, tilu sahanapeun. Ngahormat ka saluhureun pentaeun jeung tanyakeuneun. Ngahormat ka sasama keur batur keueung, keur batur pakumaha. Ngahormat ka sahanapeun keur titaheun. Oh iya. Entong borokinga ngahormat ka jelema ti kotok perlu dihormat.
Nah, cing, aki dek nanyakeun. Nya? Ti kotok nu kumaha nu geuleuh? Anu bau? Lain. Anu medok? Lain. Nanu kumaha sih? Anu saeutik coba lamun tilu truk. Jadi gemuk di sawah. Aduh, laras pisan nya aki. Numawi teh oge. Ulah eta urang mecu. Ulah ngewaan, ulah geureuhan, ulah sirik, ulah pidik, jahil kan yaya kiri dengki dudupak rumpak ka kepada kula anguran geraprak gerah hormat. Imalan. Karaos pisan aki pamikitu macarana. Kade. Numatak teh oge dordarna golongan jeung golongan. Dornarna jelema itu jeung ieu dilantarankeun parebut paham, parebut benar, ai benar can kapimilik, ai pasea diheulakeun. Laras pisan aki. Lumatak ayeuna ge urang hijikeun we urang. Heulaanan. Naon anu kudu hijikeun? Tekadna, ucapna, lampahna ulah rek pakia-kia tanu tilu teh kudu babarengan. Kakara kaitu nage runtut raut. Oh iya, numatak di dieu ceuk dina katerangan urang kudu nyebutkeun maha suci Allah 33 kali. Nya? Maha suci Allah, maha suci Allah, cenah ceuk basa Arab teh mah subhanallah. 33 kali nyata subhanallah teh hartina maha suci Allah. Hanteum we urang nyebutkeun kitu kumaha lamun Allah ngajawab. Urang nyebutkeun maha suci Allah ka Allah, Allah bakal ngajawab cenah meureun heus si anu kotorna. Nah kumaha contohna? Numatak di dinya ge 33. Aye 33 teh tilu jeung tilu direnengkeun dina wujud urang oge kabeh 33. Hiji irung, dua ame, tilu nu ngame. Hiji panon, dua awas, tilu nu awas. Hiji cili, dua denge, tilu nu ngadenge. Singkat nama hiji tekad, hiji ucap, hiji lampah. Hijikeun kabeh ta. Sucikeun kabehanana barengkeun kakara kaitu nanging ngaguluyur. Nya ka hartos. Dupi hartosna takwa. Hartina takwa milih kana jalan anu hiji nu lempeng tur ta bener. Nya atuh. Kaharti karaos. Heuh, aya geus karasaona man syukur. Tah ayeuna kalau rek nanyakeun ka opat. Naon? Naon pangna agama di ka manusakeun? Sabab manusia mah makhluk anu dibedakeun jeung makhluk-makhluk anu lian. Diansikan akal, pikiran, budi, pamrih, rasa jeung perasaan. Sabab manusia mah kabeh sampurna. Benerna manusia teh leuwih ti sato. Pangna agama di kamanusakeun ge. Akhlakna sampurna. Salahna oge jahatna manusia teh leuwih ti sato. Kahartos pisan aki. Memang eta. Anu ku kaula dipilarian nu mata kula sasar cu ulah linglung tepi nodamel aki kaula teh beurat nyuhun beurat nanggung beurat narimakeun anak kana nu pih ka kadedeuh ka cinta kaula kasih parantos nyaangan hate kaula anu keur poekeun anu penting mah heulaanan talungtik diri ti kiwari kotetak awak ti ayeuna sahubungan jeung kateranganna. Lamun manusia geus apal ka dirina, pasti manusia teh bakal nyaho ka Gustina. Lamun manusia geus apal ka Gustina, pasti eta manusia teh bakal boga rasa bodoh hirupna. Salilana sumerah jeung pasrah. Nya, cing kaula rek nanyakeun sumerah jeung pasrah kudu ka saha? Nya kudu ka pangeran. Kudu ka pangeran. Nya, pangeran teh nu kagungan. Nya, na mah nya ayeuna masrahkeun kana kagunganna. Nah kudu ka saha tuh? Cing, kapan itu mah pangna geus dibikeun ge ka urang, geus teu butuhun. Nah kudu ka saha? Kudu kana hukum-hukum mantenna. Oh iya, sumerah jeung pasrah teh kana hukum mantenna urang teh. Ayeuna urang sumerah jeung pasrah ka pangeran kumaha lamun pangeran ngajawab? Cenah meureun maneh teh entong boro dina sumerahna da dina henteuna geura nu aing. Jadi yakin atuh kana hukumna. Aduh.
Kaula dinarasan di badeng aku guru lahir batin kasalira. Lainnya, oi, ho, udah ngenah mekir sana rea. Perkawis naon. Jadi na longsor tu si goreng kuaya na gunung. Kuaya Sarawak urang. Jadi uah panahan jadi ai kicu megening itu kai nepi ka sasat jarangwetan. Jadi di mana hujan teh kasusup ku akar teteh. Jadi cai teh itu palid langsung. Jadi mata air jadi mata maneh mata lele jadi sumber gitu, jadi sumber nah, air iya kahiji sumber air kadua mageuh keuntaneuh nya himus loba nu matak jadi na panyakit di nagara loba panyakit teh naon sababna ku ayana caina nararaneum wayana runtah taradek ngedukan temahna disayangan reungit tungtungna jadi panyakit reungitna ngalobaan mata kurang keneh sebenarna mah boh naon-naon oge rumah sakit numpuk paekan oh di rumah sakit numpuk ampun aing ah wan naon kan ha naon lainnya euy kebahagiaan hirup mah geuning teu gumancung kana harta jeung kakayaan jadi urang teh sagala rupa neangan harta kakayaan teh pan keur neangan kebahagiaan hirup nya tuh ayeuna urang sanajan neangan harta kakayaan ai urang teu bahagia de kumaha coba maksud kumaha pan ayeuna urang meuli ali dek ngahargaan curug ai curugna eueuh moal bisa dipasangkeun nu matak di dieu urang cing eling ka pangeran teh sangkan urang hirup pinangih jeung kabagjaan sangkan urang hirup meunang karidoan jeung kaikhlasan dat nu maha kawasa amin kitu kakak apa siling nu kawasa teu kang ha teu beleguk ha aloh teh nu kagungan urang jadi ceuk pamandegan maneh aloh kawasa kitu Ruto dulu ayah nama. Aku mama kijang Ruto. Ayah. Bahula kawasa sote bumi langit syawarga neraka can ayah malaikat. Itu. Adam. Itu. Can ayah bahula kakara kawasa pangeran Allah nyata ngayakun bumi langit syawarga katut neraka jeung pangusina. Ari ayeuna mah nama geus teu kawasa deui kari nu kagungan kawasa. Ayeuna mah. Atuh lamun Allah kawasa keneh mah ayeuna malaikat naon gawena coba. Oh, ieu teu kudu gawena. Hooh. Hanteum mah di hak ku Allah. Kagungan unggul ieu mah. Allah mah ayeuna mah kari nu kagungan kawasa conto soal ewon ayeuna dek ngadegkeun pabrik kawasa ngayakeun duitna kawasa meuli kai meuli batu jeung sajabana di mana geus geun mah pabrikna ewon teh teu boga kawasa nya nu kawasa mah nu digararawena ewon mah kari nu bogana tuh lain jero oh atuh da sagala rupa oge okay. Aya teh jero mah pan nyeun sumur oge okay. Mau aya caian meuleuguk tapi nya kang oh tadi oge okay. Cek dewek oge okay. Kabagjaan heula leuwih ti heula ngahon ta kabagiaan urang teh nyaeta ulah sirik pidik jahil kandaya irin para cina dupak rumpa kapada kaulah sangkan urang hirup loba batur setiap loba batur pan loba jarejeki kaitu kadege moa susah dahar tuh moa susah udud moa susah dahar macak urang mah kudu bagja hirup dihula ayana urang mulai gulang dek ngahargaan leungeun ay leungeunna buntung dek bagja kumaha coba bagja urang neangan kabagjaan nya eta urang teh meuli sapatu dek ngahargaan suku ai suku na eueuh
Urang nyaeta dek meuli krepus dek ngahargaan sirah, ai sirahna leungit. Baik, dek kumaha coba? Oh. Jadi urang teh bisa saja dihargaan lamun sirahna leneng sawareh. Urang ayeuna dek ngaharga meuli baju dek ngahargaan awak. Ai awakna kari tulang. Pan urang teh teu bahagia. Urang boga pamajikan anu geulis dek ngahargaan si eta. Ari si eta na eueuh. Masuk ka mah. Tuh, pan cilaka. Lain euy. Naon? Ngomong-ngomong eta dunungan di mana? Teu paling di tongoh tuh. Dawai lu. Naon? Dunungan tuh kumpul. Ngobrol meureun naon urang perlu ngadengekeun ai gaul jeung menak mah perlu di Bandungan urang teh jelema bodo. Urang teh jelema eueuh kabisa. Perlu lamun teu ngarti nanyakeun anu bodo mah perlu alewoh. Matak deukeutan papayung-papayung teh tanyakeun kumaha kumaha kumaha. Sangkan urang hirup ulah nepi ka poe keunteung dina mangsa ayeuna jaman teknologi. Ulah pada mun obor dina jaman modern kiwari nya euy. Oh, kuru urang teh milu we kana segala rupa. Jadi urang teh geuning coklat baheula teh mah nginung ka waktu mi bapa ka jaman. Oh. Mak nyanyangan ilmu pan. Hah? Ya. Kadunungan heula. Sastra jingga.